Duh, maringung gitu teh. Kunaon, Kang? Teu hurung, Nyi. Lampuna teu hurung? Lain lampuna. Tah ieu mesinna teu hurung. Teu hurung. Pan euweuh lampuan mesin mah. Eh nya heueuh. Euweuh lampuan, Nyi. Maksud teh mesinna teu hirup. Kawas jelema wae hirup. Maknya mesin hirup atuh, Kang. Sok aya-aya wae. Teu disada, Nyi. Mesinna teu disada. Tah kolan geura, Kang. Bakal disada atawa bawa ka bengkel. Ini bener? Ka bengkel, ka bengkel. Ka bengkel teh kudu ku duit, Nyi. Kudu ku duit kumaha ari Akang? Dorong ka bengkel mah. Nah, ku duit. Heeh, ka bengkelna mah didorong. Tapi kan lamun geus beres di bengkel kudu dibayar ku duit. Lamun teu dibayar mah motorna bakal ditahan. Nah, make kudu ditahan, Kang. Ari motor salah naon? Meni ditahan sagala. Lamun motor boga salah, kaharti ditahan ge. Hei, iya ngobrol jeung.